Duh, dipijakin mah. Nah, kali ini dia teh inhar sahabi seperti alhamdulillahi rabbil alhamdu aljum'ah. Nah, eta teh inhar sah. Inhar sahabi nya eta ngajelaskeun huruf bangsa bibir. Mana huruf bangsa bibirna? Ieu mim. Jum. Oh, anu kieu lamun dia teh jum. Bahannya jum, jadi ditutup jum'ah, jum'ah, ayah ain, ayah ham, amja ayah ain dia, dina amud sok akhiri, ah, musu, ya ain dia, ya hamja ya ain, kadang sok sami. Wudu bedakeun a'udzu billahi ku sabab ain mah makhrajna nawake wasdul halqi ari hamzah mah afsal halqi ari hamzah mah digigeul dua hurufna hamzah jeung ha Allahu akbar hu upami ain mah dina tengah-tengah Rahman, Rahman. Nah, itu disebutnya wasdul hal halqi. Ngan, itu teh anu geus apal oge lamun henteu amal sopoho. Eujeung deui pilamana amal teh pan nyirikeun eta jelema anu takwa. Ari jalma anu takwa teh jalmi anu disiplin bilamana geus apal. Seperti sok baca Bismillahirrahmanirrahim. Tapi anu Rahman. Rahman ya Rahman. Rahman ya Rahman. Sa'idni ya Rahman. Ya Rahman. Cing, hiji dua tilu. Rahman ya Rahman. Tiga opi, jadi ini coba. Hiji. Ini dua tilu. Rahman ya Rahman. Alhamda. Hada ulu rah. Sinang ingat bahasa. Atuh lah. Mungkin dua tali orang itu ada tambah. Rahman ya Rahman. Insaf, ini dua tilu. Nah jadi tepuk kali ini.
tah angerkeun eta teh erek dina saperti kumaha wae nu penting pembacaan singkeuna kana mahrajna gitu. Lamun eta dina masalah pembacaan eh tu sedalah al-jum'atu haqqun wajib al-jum'atu kalau mana kata nama tabir ya aku nah aku ah ya aku tanwin yang harupan wow ayo hukuman nun bae sareng tanwin bagi hukuman nun bae sareng tanwin kabagi kana opat bagian hiji idhar pembacaan anu dijelaskeun kadua yudhor pembacaan anu diasupkeun katilu ikhlas pembacaan anu ditukeurkeun kaopat ikhfa pembacaan anu disamarkeun ya u anu kadua wasani idhorun digoitkeun wasani wasani idgomun bisitatin atat nu kaduanya eta idgom ngaranna dina lapat yang maluna nu kumpulna wasani idgomun bisitatin atat biar maluna indahum konsabatat nuka dua nya eta idgom ngarana dina lapan yang maluna nukumpulna ya roh lam mim nun waw nah yuk ditente jadi yang maluna yang maluna ayo om berarti idgomna idgom diguna atau idgom ma'an guna ya misi sukri eta daike ari ma'an teh bimana sarta ya weh sukri eta mah ma'al guna lain biguna padahal sar ma'al guna jeung biguna ehe eong gitu cek bahasa sina mah eta eta ke kene nama margina ba di makna mana dorpia ari biguna mah kuba kan biguna ari maal guna aku mana eta teh hartina sarua waktu kene lamun idgom biguna idgom sar idgom kalawan guna lamun idgom maal guna idgom sarta guna mana malahan mah ba biasa dihartosan kieu idgom sarta guna ku sabab ba dininya gimana mah maa bahasa Arab hartosna sarta itu jadi atuh eta eta kene bisi ketemu masalah nu kitu maal guna diguna maal guna sih teh itu ya yaitu ikum diguna hakum wa saya itu adalah hati nah iya mah berarti hukuman terbitnya ikum diguna anwin mainan huruf waw huruf waw kayak diantarana huruf ikum diguna nah terus terus belah tak pernah si tugas ketika saya pikir alhamdulillah yaitu tadi kita lah hukuman terbitnya idhar safawi kali ini idhar safawi nah jelas ke huruf bangsa lain. Sabab si mimati mayunan huruf ain. Huruf ain kalau betul karena huruf hijaiyah anu dua puluh genep. Nyata mayunan mim. Lalu mayunan bak sarang mimat sanes inhar sapawi dua we. Mim jeung bak bila mana mimati mayunan mim mimati mayunan bak kita terkengeng inhar sapawi tapi kudu ditegungkeun. Teras hakun keduanya hakun ikombi diguna atau ikom makan guna angin mainan huruf waw jadi dibaca hakum wajibun ada kulli muslimin jamaah kurang baca dulu wan kotko jami kotko jami maslul jami Qul jami ya siap A'udzu billahi minasy syaithanir rajim
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin jama'an. Al-Jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'an. Jadi batil. Tapi mending sekali dengar ini. Sekali ini. Sekali ini, ayo. Mending wasul jami. Tepat. Kuatlah, tarik gelar nafas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Jum'ah sekali gigi dua tiru boleh. Alhamdulillah, acara muka sambil acara pembina. Kemudian tadi singgit lebih ke dina apalagi virus pampangan singgit lebih ke di kurang sadayana dina jasa kurang sadayana dina jasa kurang sadayana atau sing di berkahkan umur kurang sing di sebelum kini kini kita kurang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Cita-cita kurang kasih ya dina Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'an Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta